urang ka Cidadap, hayang ka cai urang teh jatuh. Urang. Anteur lah. Sugan we aya jelema di dieu gitu di saung. Sawe tuh. Heeh, ayo nam nam. Heeh, aduh kumaha? Bae lah, teuing we hayang urang ka cai heula. Ka mana ieu teh? Sugan we aya jelema gitu saurang dua urang. Sugan si Abah ka mana nya euy? Teuing tadi teh da ngomong nama di sawah si Abah teh. Wah, Heeh. Teuing ka mana? Sugan aya nu nyulik si Abahnya. Heeh. Sing tingali di saung. Wah, Ah, itu aduh, saha itu? Itu keur naon euy? Eh, geninganan si Abah anak kunaon eta Si si Abah? Abah pingsan ieu, pingsan. Teuing. Cing, cobaan aya kena napasan eueuh. Bah, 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 bah. Eh, hudang, bah. Bah, itu sawah kumaha itu diantep we galung. Ah, geus we daripada ieu mah mending ganong kumaha ya. Urang Jat. urang bawa we ieu. Heeh. Puskesmas. Heeh, entah bawa we lah, bawa Oh, yuk. bae disuntik meureun. Suntikna nu gede teh nih. Heeh. Terus sok boro lah. Ayo. Urang ganong we, Ayo. sok ieu ganong mana di tukang. Ayo. Sok ganong ganong ganong. Ganong. Heeh. Ganong ganong. Naik ganong kumaha? Heeh, ganong ah. Si Abah teh Heeh, lah ayo ayo urang bawa lah ke rumah sakit. Sugannya di rumah sakit mah cager gitu. Ganong ganong. Ah, siapa?